Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing murang kalih kelas tilu. Kumaha kabarna dinten ayeuna? Mugia urang dipaparin kesehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Patepang deui sareng ibu di pangajaran bahasa Sunda. Alhamdulillah ayeuna urang parantos lebet kana pangajaran ngeunaan ngalengkepan kalimah sareng ngarobah kalimah. Kumaha murang kalih kelas tilu atau siap diajar bahasa Sunda? Sateu acan diajar, mangga urang sasarengan ngadoa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Robbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya robbal alamin. Sateu acan ngalajengkeun kana materi pembelajaran dinten ayeuna, urang aos heula tujuan pembelajaran dinten ieu. Nu kahiji, siswa tiasa ngalengkepan kalimah kalawan bener. Tuluy nu kadua, siswa tiasa ngarobah kalimah kalawan merenah. Anu katilu, siswa tiasa mikawanoh kandaga kecap bahasa Sunda. Kumaha tos siap diajarna? Upami atos, mangga regepkeun materi dinten ieu. Contoh anu kadua aya kecap ngaput. Upami diubah janten dikaput. Ayeuna urang baca kalimatna. Mamah keur ngaput baju. Hartina mamah teh nuju ngajait baju. Ayeuna urang ubah kecap ngaput janten dikaput. Kalimahna janten baju dikaput ku mamah. Contoh anu katilu, tinggal ngagoreng. Upami kecap ngagoreng diubah janten digoreng. Urang baca kalimah nu kahiji. Laili keur ngagoreng lauk asin. Upami digentos kecapna janten digoreng, kalimahna oge jadi robih. Lauk asin digoreng ku Laili. Ayeuna urang baca contoh anu kaopat. Kecap ngalongok upami diubah janten dilongok. Ayeuna baca kalimah nu kahiji. Barudak kelas 3 ngalongok nu gering. Tah upami dirobih kecapna janten dilongok, kalimahna oge janten robih. Nu gering dilongok ku barudak kelas 3. Tah eta teh mangrupa kecap anu ngangge rarangken hareup di. Janten kecap asalna ditambihan ku kecap di. Ayeuna urang lajengkeun ka materi kandaga kecap. Regepkeun ku murang kalih. Tos siap? Upami tos siap, hayu urang kawitan. Tinggal kecap nu kahiji, aya gotong royong. Gotong royong teh hartina ngalaksanakeun pagawean ku jalma loba bari teu pandang buruh. Hartina gotong royong. Ayeuna kecap nu kadua nyaeta ngakutan. Ari ngakutan teh hartina ngujal atawa mawaan barang ka hiji tempat atawa mengangkut. Ayeuna tinggal kecap nu katilu, aya ngalongok. Ari ngalongok teh hartina neang atawa nempo nu gering. Atau menengok. Ayeuna tinggal kecap nu kaopat, aya nyiram. Ari nyiram teh hartina nyebor pepelakan atau kekembangan. Ayeuna tinggal kecap nu kalima, aya pancen. Ari pancen teh hartina nyaeta bagian ngurus atawa petugas. Tinggal kecap nu kagenep, aya sabi lulungan. Ari sabi lulungan teh hartina silih tulungan atawa saling menolong.
Ayeuna kecap nu terakhir aya suhud. Ari suhud teh artina nya ngajalankeun pagawean atawa sungguh-sungguh. Kumaha murang kali kelas 3 atos ngartos kana materi dinten ayeuna? Upami artos urang lajengkeun kana kagiatan salajengna. Sateu acan ngalajengkeun kana kegiatan salajengna, urang tutup heula pembelajaran dinten ieu ku ngucap alhamdulillahirobbil alamin. Hatur nuhun ka murang kali kelas 3 anu atos ngaregepkeun materi dinten ayeuna secara sumanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.